Dalam penggunaan bahasa Sunda itu ada beberapa nama bunga-bunga atau nama kekembangan yang dapat dijadikan sebagai kiasan yang artinya akan sama dengan nama bunga itu sendiri. Nah, contoh arti kiasan dari ngaran kekembangan misalnya seperti pada bunga tembakau, dalam bahasa Sunda disebutkan dengan nama kembang bako. Nah, kembang bako ini memiliki arti bosongot di mana makna kata kiasan digunakan menyebutkan rupa atau wajah, roman wajah, atau keadaan dari seseorang yang menonjol ke depan seakan menunjukkan sifat pemberani. Salah satu contohnya seperti ini. Ih, geuningan Bapak si Budi mah ngembang bako, basa aya nu ngajak gelut teh. Tah, artina ih, ternyata bapaknya si Budi itu pemberani saat ada yang mengajak berkelahi. Nah, ada kata kiasan ya, kiasannya yaitu ngembang bako. Anu salajengna ngaran kembang cau. Kembang cau atau pisang nyaeta jantung. Jantungeun siga nu kasima, maksudna nyaeta keadaan sikap orang terkesima seperti jantungan atau menunjukkan sikap ia tidak mampu berbuat apa-apa, hanya terkesima atau kaget gitu ya. Contoh kalimatnya seperti begini. Mang Adi mah kalah ka ngembang cau dibejaan menang hadiah teh. Nah, Mang Adi malah terkesima karena kaget diberitahu dapat hadiah. Jadi kiasannya ngembang cau gitu. Mang Adi teh ngembang cau. Ngaran kembang kadu, ngembang kadu atau duren hartina nyaeta olohok. Tah, kembang kadu teh kan olohok atawa bengong. Istilah ngembang kadu ieu biasana dikatakan kepada perilaku seseorang yang terus melihat dengan bengong karena dia merasa heran atau kaget. Contoh kalimahna seperti ieu. Ngan saukur ngembang kadu kuring mah bati olohok, artina saya hanya bisa melongo atau bengong. Satu lagi nih. Udin keur ngaregepkeun guruna bari ngembang kadu. Artina Udin sedang mendengarkan guru sambil bengong atau sambil merasa heran. Nah, lajeng deui ngaran kembang waluh. Kembang waluh atau labu siem artina nyaeta alewoh. Tah, alewoh teh nyaeta bercerita tiada henti, cerewet gitu nya. Jadi maksud di sini ngembang waluh teh seseorang yang bercerita tanpa tiada henti-hentinya. Contoh kalimahnya sapertos ieu. Sanggeus kuring diajak ulin ngaliwatan terowongan Cirahong, kuring unggal poe teh terus we ngembang waluh. Teu eureun-eureun nyaritakeun kahebatan terowongan Cirahong. Artina sesudah saya diajak bermain melewati terowongan Cirahong, saya setiap hari terus saja bercerita, tidak henti-hentinya menceritakan kehebatan terowongan Cirahong.